Hiji tawis tembang pamundutna di rekan-rekan youtuber pendennya ohon aya balaka urang pidangkeun oge urang cuponan kana pamundutna pangintenya ohon di keluarga besar paling mana Lembang Bandung Bogor Cianjur pendennya ohon Taiwan ohon Arab Saudi. Alhamdulillah masih kena setia manso di Dharma Raja TV. Alhamdulillah. Dan jangan lupa ya buat rekan-rekan youtuber klik atau subscribe iya Dharma Raja TV juga Wasdek Channel juga itu naikin itu di dia atau gabung upam itu naikin di dia gabung itu acan aja jangan mah. Alhamdulillah haturan kanggo ka teh entin age teh entin bohai alhamdulillahnya ahan masih setia nyerengan Om Andri alhamdulillahnya ahan pamogi sejanten keluarga nu samawa amin amin ada yang tertinggi spesial buat My Mutrover semua ya ada balaka. Anjeun pisan nu megatkeun talian asti jenak karek babarengan geuni anjeun pipisan geuni anjeun poho deui kehela jadi Darwas ningali Om Andri jadi nggak asa-asa ngadeg-deg gitu ta. Pisan nu putuskeun tali asi jenak karek babarengan moal dugi pipisan tapi anjeun utus jani percaya anjeun teh loba haluan panggih jeung si bahara nukung si ngaitna ati ayeuna bejali janji hadir rekayasa
tepercaya hancen teh roba halua panggi jengasi bahala nukung singait nati ayah natu nyambung dei Alhamdulillah, yang sudah pindah ke Digital Wisdom Bank, request langsung ya.